Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepenak di Sarang Abdi di channel Santri Sunda. Seperti biasa Abdi boleh nyumponan request. Request di chat pribadi. Dan cek Abdi ge dibalasnya. Tel lamun bade request di komenan we, komenan YouTube ulah sampaikeun di chat pribadi. Dan aku Abdi ge jadi kurang semangatnya kita nyari di chat pribadi mah. Request teh. Cek anjena nyangkin we di mungkin di komen. Tapi tedaikeun momen nih sebelin. Alhamdulillah anjena rada kreatif. Panama kreatif pisan. Naon kreatifna anjena ngadamel lirik sairan ku nyalira terus dikintun ka abdi. Titah pangmacakeun judul sairana Cinta Dalam Diam. Oke, langsung bae ku abdi dibacakeun, mudah-mudahan resep jeung mudah-mudahan terhibur jeung mudah-mudahan nanti pokona mah kitu lah. Selamat mendengarkan. A few moments later. Asikaulah kanjeng kapaterina jati ngagungkan kula kanjeng asli tina sanubari ngante bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ye awak sakujur bingah nante kau ukur tapi deras ngahujanan cai secengar celakan rasa hoyong berhubungan tebih dina kenyataan ngaliputan hatiku daya pikirna mun anjen apal cintana moal bisa ngabalesna saat cinta menghadiri melukis indah di hati anjen selalu ku nanti anjen selalu ku sukai awal tina perkenalan tos karaos perbentenan anjen benten jeng mulian anjen menarik perasaan. Oke, ngan kurs setengah syairan anjena ngirim kurs setengah. Anjena teu ngirim pulna meureun nya geus terang kurs setengah anjeun ngirimna. Jadi kami bacakeun geus setengah. Tapi keren, keren abis ini kata-katanya keren abis. Oke. Saat cinta menghadiri melukis indah di hati, anjeun selalu ku nanti, anjeun selalu ku cintai. Jadi hatur nuhun mudah-mudahan singkat ini tongil apa ge like comment share and subscribe na. Oke.
Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.